Saha di nu modal di dieu? Boga cedok dong. Ngaganggu pemandangan aing wae. Halo, Mister Bobby. Mister Mister wes ya balaga dar jeung sayur lis warga. Eh, atuh siapa Bobby? Kali-kali atuh aing balaga eh. Terus sia lah. Awas di gua teh kotok tah. Ieu teh kotok dieu. Eh, teh kotok. Coba. Lain deh kok ieu. Ih, bejana wodol sia. Ambuan we ku sia tah. Coba ku aing ambuan ah. Eh, hei Bobby, seungit bego ieu mah. Sengit selai bego. Banget sia. Gimana horeng sih teh kotok sengit selai. Eh. Ah, lain ieu mah, nanti kotok ieu mah. Eh, kotok bejana teh kotok kita. Eh, kunaon sih sia darebak kitu? Iya, dia. Si Bobby teh kotok di. Ku aing diambuan tapi sengit selai sia mah. Ih, irung sia mah nu elok. Nah, mau puguh teh kotok hi. Ah, percaya eh. Percaya percaya sia. Geus nya aya nama supaya nyaho, mending ku sia tah duaan asaan. Benar oh, geus teh. Hayo Bobby, urang ngasaan Bob. Cik aing ieu lain tai kotok sia nya. Goceng-goceng sia. Ayo sia goceng-gocengnya aing. Ayo. Aing teh kotok bener ya. Saan sia ya. Ih, najis, baraloon sia ih. Bener sia Bob. Maca ge naon teh kotok ih. Salah berarti aingnya. Ulah salah sia mah. Mana sia goceng ngaro? Oh, aing ah, buka duit aing. Sia ieu bego sia ah. Dek kuasa ku si Siti Jailan. Hihi. Nah, tah budak goblok sih hi kamajalan aing. Sia lagi bego deui kan naon ieu. Ieu asal. Hayu ulin dah. Ayo tuh. Bagus sih dia. Kemana ya? Hah? Mana? Ih, eta si Ipong kolot-kolot main aing teh cilik. Snow permainan deui wae sia. Ih, kolot-kolot sia main aing Ipong. Ih, bodo amat aing mah daripada main Barbie. Bete aing ye. Bete sih bete Ipong, tapi ulah kitu teh bu ih. Sorangan main. Ih. Wah, bodo amat. Mending baturan aing saya main engke, engke nyaho saya pasti keur bete. Sia aing ge bete Pong, yang geus aing ngiluan. Oh tuh, kedong tepe nah aing heula nu jalan. Eh, teu buru. Ih, resep di mana tuh? Kapiran sia moal bisa. Dong, aing jangan gacana heula. Aduh, rujit ieu mah Pong. Geus lah Pong, jalan deui. Tuh, ieu gaco mah yo. Menang aing. Awas kalian aing main. Hehe, kedong heula aing ge can eleh. Hah? Nungguan aing eleh heula. Ih, rek naon nyelang aing, aing ge can eleh. Eh, aing teh ya. Eh, Bokir, tungguan si Ipong main heula sia lah main. Ih, sia dipeuncit wae. Ih, tadi atuh si Ipong lain ngomong. Geus tah udah jalan. Ah, geus temu aing main we dua anjing si Siti. Eh, di eta budak ku naon sih ngadu mall wae. Gara-gara sia batu rekna aing diselang. Ih, eta budak bendungan. Pong, tungguan pong. Ih, itu jelas. Aduh, Rok. Kan jadi liar kisi, Rok. Si liar kunaon, Bi? Nyaho aing gara-gara santai kotak beureun bieu tah. Ah, aing mah da biasa wae dah. Teu kuat aing, Rok. Eh, aduh, enggak. Ih, beneran sih sama Bobi. Aduh, bisa jadi beneran sih ya. Aduh. Bob, Bobi. Bob. Mak. Tolongan Mang ya. Nah, itu minta tolong. Eh, si Arok. Kunan, Rok. Mang, tolongan Mang buru. Kunan ya si Bobi. Eta mah tadi mah ya santai kotok jadi pingsan yuk. Atuh sia deui baraloon teh kotok diasaan. Geus mah, urang bawa kayak mana hayo. Geus ayo. Goblok kita budak gawean aing. Ya dah, si Bobi. Oh sih dah. Eh, ke mana sih, Mang? Neangan janda. Ese, kot bangor. Goyang sia. Udah Mang sama. Ya, ngarasokeun aing wae. Ih, dah sia. Wis slow bos, jangan goyang. Jangan goyang, jangan goyang. Emang aing sinden. Cerek nasi nuturkeun aing wae bolot. Ayo Pong. Ayo, ayo ke mana? Stres aing nanya. Cerek nasi nuturkeun aing wae. Ihi malah seritar kulinggis ku gusi. Lucu sia Pong. Ihi lucu saha nu ngalucu teu jelas eueuh nu ngalucu eueuh hese dongo. Ih aing kemari kitu Ipong. Ihi, nah bos yang malah cerita, eueuh nu ngajakan cerita. Yo Pong, aing kemari sih nya manggil duit. Jalan. Sama rek dongeng mah eta si kokong sama rek sare dongengan. Ihi, kade gede sih aing ngomong. Ada-ada sadongo. Dongo dongo sia tah nu dongo mending ngomong setelah jeung bongsang. Ihi, itu jelas. Aduh. Goblok si Bobi. Cuman ngetor ngadat satu. Eh, udah amat tinggal. Dah. Kunaon sia meni wae oh kitu. Biasa, Pong. Jadi kesenangan, enggak terok. Iya dong. Pong, tuh main saja si Bokir, saja si Kokong. Geus putus lain sia. Putus gak sia? Teu nyaho ge eta budak sigana dibawa kelong, sugana nu bawa kelong. Kesel aing. Pong, si Bobi jeung si Arok kunaon meni hayo kitu. Nyaho aing ah tanyakeun ku sia ka jelema aya hareupeun sia. Kena corona. Ih, hayo Pong ah, ulah deket-deket jeung si Arok, geus kejang-kejang kayak kieu tah. Banget sia corona, dipahat ku aing huntu sia. Nyaho sia sikat tah banget sia tah. Rinso oke backlin tah sia. Bodas sia. Tuh kan Pong ngomong lagi teh jelas ya, kejaringan saya mah. Lain ngomongan nu teu jelas, siana bolot. Arek kolot, arek ngora, penyakit aya mah mandang umur Pong. Jadi sia tah panyakitan. Astana, tadina teh kakak roknya, ih nyeun kesel wae. Saya Bob. Wajah enak jelema kieu mah, kapiran moal menang sia. Alah. Eh, jangan sentuh aku. Ih, loba gaya sia beungeut kos kardus keramik ge. Pong, bukan Pong. Wah, Aiwan kendor tuh jailan deui resep rupana. Mang, Mang. Eh nanti. Enan. Eh nanti. Tulungan urang Mang tuh dompet urang dialungkeun ka luhur ku budak. Ah, aju sia ngabohongan aing deui. Serius, enak mah. Bener sia. Kumaha tuh? Udah ulang neangan taraje heula ya. Bener teh sia yeuh. Heeh, Mang, bener. Aduh, budak sejarah rail amatnya, gawean kolot nih. Ah. Awas. Awas awas cekelan atuh aing bisi ragag ieu. Dasar kolot-kolot daek we sia ku aing jailan. Belah mana Siti? Eta tah Mang, belah ditu terus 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 terus. Aduh. Malik. Ih, goblok sia ngajailan aing deui wae. Malik, malik. Kedeung kieu, aya nu guguran maling. Ayo urang samperkeun. Pong, berekeun tah. Eta juga tukang cilok. Lapar aing. Bea tuh heuy. Ih, teu jelas ya geus deh hayu. Maling, maling. Di mana ti malingna? Tuh Pong di ditu malingna di luhur kentang Mamang Sipit. Hah, aya maling ti. Heeh. Eh, geus deh hayu sama teu jelas. Ayo deh buru deh. Geus buru Pong teh angkeun ka ditu, gebugan habak. Daek wae jadi bohong. Woi. Oh, jadi sia Mang, malingna kolot-kolot. Pong, ieu maling asa wow. Heula wow orang eta Iwan Kendor. Lain Pong, eta mah kos Iwan Kendor. Pantat ada yang ngomong gitu gondrong. Geus tong, urang tewak we. Urang beuleum. Buk sia ku aing beuleum, aing maling henteu sia. Terus ya kunaon mang aya di dinya kos teke dapur. Ye, tadi aing dititah ku si Siti nyokot dompet si Siti dialungkeun ku barudak. Niat nama aing nulungan, eh malah aing dijailan ku manehna. Oh, sia maling pakaian mang. Ngerakeun amat kolot-kolot. Kau beuli lain. Eh, pan sia untuk sia dibanderol dibayar ku aing. Saya kira urang balik, sok aing bener aing maling. Eh, pirang. Tulungan aing heula pirang aing ang turun pirang. Pirang. Sedeui mang kolot-kolot maling pakaian. Eh, saat nu maling sih sia. Eh, pirang, tulungan aing aing yang turun. Oh, sayang ditulungan mang. Heeh, buru aing yang turun ya. Kadang mang, ku aing jampe heula ya. Pahideng-hideng arang hidengan kene sia. Goblok sia emang naing londok. Eh, aing yang turun. Turun aing. Eh, udang, udang, seteh, woi. Eh, tolol wae. Udang. Action. Bener oh, bisa ti. Ayo Bobi urang ngasaan. Pasti teh kotok sia, ceng-ceng saya. Ayo saya ceng-ceng lah. Tadi teh kotok. Masih tadi. 3, 2, and action. Ayo pong. Ayo kemana buat stres? Aing nanya, sia rek naon nuturkeun aing. Salah. Astagfirullah. Action. Wah nah, buka duit aing. Hidup ini penuh bagus ya. Daek ko aing ora aing beak. Action. Wah, lah gunduna. Action. Jangan lupa subscribe YouTube channel. Hing, kumaha sia we tong lah.